Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga urang keureuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Moga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum. Ka kanca Abah, wargi-wargi Abah, sakuliah dunya. Nyangakeun. Si Bopeng. Biasana Bapak S. Sukandar. Kemari teh kanca parantos dugika sanggeus nangnuhunkeun gedih we winara init deui muru panuduhna tea anjog kababakan salaawi heg nanyakeun deui kitu jeung kitu we nu akhirna manehna tepi kapalebah Curug Citiis. Ah duit kadinya kanca mangga urang lajengkeun. Duh, masih keneh katonggoh gening. Winara ngaran bari manco kajajalanan sorangan anu kacida netek nanjakna. Tapi seletik oge kumanehna tedijen seunggah. Relat we, manehna nyorang jalan anu nanjak. Kalawan ngagunakeun gerakan sirna bobot. Munseg harita anu mireungeuh piraku. Teu ngarasa kaget nempo peta polahna winara harita. Nyorang jalan nu sakitu netekna teh teu beda we ti nerelengna manuk puyuh nu digebah. Eukeur mah dibarengan ku pangabisa turug-turug geus tuman lumaku nanyak mudun. Kumaha we kaayaanana di padepokan Aki Cakra nu pernahna di Gunung Talaga Bodas. Apan sakitu tarahalna. Sorog kana rada datar. Tetempoan blung-blong najan kaditu ka dieu ge kabireungeuh rungkun-rungkun nu ngagigidig. Red kebelah katuhu ngadingding gunung guntur ngajega sapanjang jalan. Red kabeh handap kabireungeuh najan masih keneh jauh ge runggunukna caringin kurung. Jadi ciri nu mandiri yen didinya pernahna padepokan Gunung Guntur. Relat winara nuluykeun lumakuna. Jalan satapak nu disorangna beyedug ku keusik lembut. Papalidan ti luhur gunung. Tacan geus sakumaha jauhna, reg winara ngadadak ngarandeg. Ngadenge sora nu blag-blig-blug. Nujolna ti belah kenca. Kawas-kawas nukeur galungan. Heg kumanehna diawas-awas. Lapur. Taya naon-naon. Ari lain ting jarum plukna rungkun-rungkun eurih nu paselang jeung saliara. Ari pek teh kumanehna ditelek-telek. Horeng palebah dinya teh aya jungkrang minangka lolongkrang pasir. Nu bagbil bluk teh. Kapasna mah dihandap meureun. Winara ngagerendeng jerat manehna muru ka palebah dinya. Bener we. Tung-tung gawir meninang tawing. Anarete kahanap pertela ngembang boled. Aya nuker patelak ngaduta naga. Hiji lalaki segut sembada. Ker patutunggalan jeng hiji mojang lenyang. Ngalangkonyang hadewanda. Kusabrehan oge.
geus bisa diteguh. Ki Sembada teh tingkat pangabisana sahanda peunyi mojang. Manehna terus disered bari bukbek di hujanan ku teungeulan-teungeulan. Katempoana mah jiga nu geus ripuhunaker. Geratihan kitu atawa lain. Winara rada sangsi. Asana teh matak teu kaharti. Ki Sembada nu sakitu saneguana jiga nu tayah hojah pisan. Tapi harita keneh oge pananya Winara kitu teh kontan manggih pijawabeunana. Sembada nu memang geus ripuh. Ujug-ujug gebut we nangkarak bengkang. Palabah panona pisan beunang dihanca ku peureup lawana. Koyor sia hayana mah. Lalaki ciriwis. Nyi mojang hahihi bari nyamber hiji tumbak nu nancep dina taneuh. Harita keneh langsung we deumbatkeun. Paparahna mah rek digabreskeun kana dada Ki Sembada. Lain antep pun ieu mah. Winara rikat tuncat nyerorot ka handap. Bret. Tumbak nu rek dilempageun teh kumanehna direbut. Crek. Winara nonggongan ka Ki Sembada. Nyang hareup sagemlengna ka Nyi Mojang. Nyi Mojang ngagerok reuwas. Bari rikat manehna mundur. Ret kana beungeut Winara. Birigidig. Puriding. Bulu pundukna ngadadak carengkat. Sarta rarasaan anak. Asa ngawidwid. Jadi guris di mana itu ha? Nyi Mojang bari mureleng. Manusa kaula mah lain jurig. Winara ngawalon lirih bari ngahehe. Rek naon jor-jor ka dieu gareupan kami. Nya pikeun nyegah kalakuan Andika we. Asana teh geulis-geulis. Meni tega rek ngahahangu nyawa batur. Winara bari tetep nyerengeh. Paduli dulu. Itu urusan kami. Nyi Mojang nyentak. Ya, tapi oge urusan kaula ya teh Nyai. Urusan didinya kumaha. Ya urusan kaula. Kewajiban kaula. Malah kewajiban sakumna manusia. Kudu tulung tinulungan. Kasasama nuker katarajang pancabaya. Tina kituna. Kalakuan Nyai ayeuna teh saolah-olah nurek mateni ka papada jalma. Asa piraku deh. Upama kudu diantep teh. Mangka Nyai teh pan pangawakan awewe tur geulis deh. Asa pamohalan pisan. Upama nepi katega mateni ka papada kaula. Winara satengah ngawoleh. Panuli deuleu. Bangan manehna we ceriwis purunyu sakami. Nyi Mojang nyentak heg ngagiler ka Ki Sembada nu harita geus diuk tukangan Winara. Oh. Pedah manehna teh ciriwis pangna ku Nyai deuk dipateni teh. Deuh atuh salah kabina-bina Nyai. Lain kudu dipateni tapi kudu dibaeukeun. Mana kitu oge aya maksud rek ngaitkeun tali asih. Tali katineng hatena ka Nyai. Winara ngarenyu. Najis deul. Teu sudi abrig-abrigan. Nyi Mojang teu sirikna bari sateu nyerag. Kakuring atuh, da kuring oge jajah ka keneh. Sakalian we ku Winara teh diheureuyan. Geuleuh meureun. Aya awewe heuras-heuras teuing. Kumaha? Ayah-ayah deui we lalaki pikas sebeleun teh. Tayuh ka patutna sia. Gebleg dodongeun sakitu pasiksakna teh. Nyi Mojang bener-bener amarahna jadi ngabudayal. Boga rasa diheureuyan jeung dihina. Nya da kieu-kieu oge. Meutak haneut Nyai. Kurang ajar sia. Sarua we nya. Sia oge hayang dipodaran meureun. Nyarita kitu teh bersebrut we Nyi Mojang ngadiuskeun peureupna. Ku kitu teh mah jadi nafsu kudua ku tilu. Nepi ka manehna teu inget yen Winara teh masih keneh ngekeuweuk tumbak. Geulis-geulis meni gede amek geuningnya. Kanca dangu
Lamun niat awak nyimojang teh tangtu di papag ku tumbak. Kawasna geus moal bisa wala kaya deui. Tapi winara mah teu kitu. Harita teh kalah ka jingkrak dina gerakan hap-hap pindah. Bari beluar we tumbakna teh dilempageun ka gigir. Cerep nancep kana beungeut gawir. Mah tong geus sia setan. Nyimojang rikat ngagilek nyerong, sebelut we nyusul tepus ku gempuran peureupna. Roboh. Winara ngagorowok. Ngabarengan gerakna dampaleungeun katuhu dipake ngabendung peureup lawan. Bari maksudna mah rek diteueulkeun ka handap. Tapi Nyimojang nyaho diringeus. Harita keneh oge ngagendak leungeunna ditarik deui. Bari langsung ngajorelat ka beulah kenca. Nu dituturkeun ku gempuran dampasu katuhuna pikeun ngahancak ka kemplong. Lingas naker bincarung teh geuning. Winara bari ngasrodgen suka tuhuna kagigir 45 derajat. Ngagunakeun jalan luar. Atuh plos we. Gempuran dampal suku Nyimojang teh ngageblos. Malagrang hareupeun Winara. Bareng jeung eta ngagentak Winara ngangsrod ka hareup. Ngabarengan gerakan leungeun ka tuhuna. Pikeun newak bitis nu geulis. Karawak we. Bitis jaksi sajantung teh ditewak. Bari rada ditarik. Aduh. Nyimojang ngagero. Bari ngagurinyal. Sot we, ku Winara dirasotkeun deui panyekelna. Duh, lebar temannya. Bitis sakitu mulusna. Ceuk Winara bari ngahehe. Setan sia. Kurang ajar sia. Sugan ku aing hayang dipodaran sia teh. Nyimojang nafsuna beuki ngabudayel. Ku kitu teh mah piraku teu ngarasa wiwirang di kolong catang. Nya gede nya panjang. Puguh bitis di pupusti, kari-kari ayeuna bet aya nu cubuk cabak lain muhrimna. Bari ngagurinyal, tetela cingceungna Nyimojang teh lain lumayan. Sakilat naker sukuna ditilepkeun jadi merengkel. Sarta jelig we nincak taneh deui. Sabot kitu Nyimojang geus narajang deui. Peureupna ngadius rek meupeuh careham Winara nu beulah kenca. Nu kaayananana harita memang keur rada dongko. Dumeh tadi karasa bitis nu geulis teh rada-rada geunyal. Orok kaya. Winara oge cukup ringeus. Ngagentak narik sukatuhuna ka tukang setengah lengkah. Bari ngareundeuk dina gerakan monyet ngemil. Sarta langsung we ngagilek nyerong ngatuhu. Ngabarengan gerakan leun katuhu. Tuh. Pigelang Nyimojang beunang ditakis. Jurelat. Disusul kuleungeun kencana meta ti handap. Jelas. Rek ngajamret kulit beuteung ku gerakan cakar heulang. Kurang ajar sia teh, dikahina. Nyimojang nyorowok reuwas. Bari gentak we ngajaul ka tukang. Untung kahina sesetan. Pokna deui. Bari rek ngapranjug. Panonna merong ka Winara anu sorotna ngagedur hurung pinuh ku nafsu ngewung. Atuh ngaranna ge patelak Nyai, nya kana naon we geunana. Winara ngahehe. Setan sia. Nyimojang nyarekan. Jurelat manehna nya bertumbak. Nu tadi dibalangkeut kana gawir ku Winara. Mah darena ge sia teh, curi guris. Pokna deui bari nyolocoskeun tumbakna. Paparahna mah rek nobroskeun dada. Heup ah. Mebarang jeung nyampeuk na congo tumbak, Winara nyorowok ngabarengan badana nu ngajorelat ka luhur. Cerewe, manehna nincak kana gagang tumbak. Anu kaayanan harita tumbak teh keur malagrang lantaran poos teu keuna kana sasaran. Mata kagetna teh ongkoh-ongkoh tumbakna malagrang malah teu ngemprad-ngemprad acan. Sakitu dimomotan ku jalma teh. Hal ieu teh naha pedah tanaga Nyimojang kacidarosana bisa nahan bobot badan Winara atawa memang badan Winara nu kacida hampangna. Wallahu alam. Atuh tumerapna kaki sambada nu cita tadi gawena teh ngan ukur nyaksian. Lain deui matak olohok bengongna. Tapi beda deui tumerapna ka Nyimojang mah bet matak ngadatangkeun amarah nu ngabubulak. Boga rasa diheureuyan. Mantong kalau bahkan pamola sejurig.
Pokna deui bari ngulawitkeun tumbakna ka handap. Bari palar sangkan lawana lesot tina tumbakna. Hasil oge Winara lesot tina tumbakna. Tapi jeung tinimbang ngagedebut ka handap mah manehna kalah katuluy bae ngajuralit kalhureun nyimojang. Ana cerete cucungah naker. Winara ngajega nincak kana dua tak-takna nyimojang. Setan. Nyimojang teu sirikna ngajerit. Awahing teu kuat nahan amarah. Ulawit. Tumbakna dirojokeun ka luhur. Rek digabreuskeun kana beuteung nu cucungah. Los. Ukur ngahanca angin. Winara geus ngajalu manten ka tukangeunana. Kukituna ngagentak Nyimojang malik ka tukang. Sajalan jeung gerakan tumbakna nyolocos ka hareup. Breh Winara rada anggang. Jerat Nyimojang nyampuk. Belawar we. Tumbakna dilempageun. Ngajojo dada lawan. Tumerapna ka Winara seutik oge teu ngejat. Manehna ukur ngagilek nyerong. Bari narik suku atuhuna ka tukang. Nu dibarengan ku ngareundeuk. Karawak we. Tumbak nu keur nyewuk teh ditewak gagangna. Kurawit. Belawar. Dilempageun deui kana gawir. Nu beh luhur. Cep nanjreb. Meh asup kabeh. Ganja dangu, lamun Nyimojang daek ngagunakeun uteukna kalawan wajar. Kumanehna geus tangtu kapikir, yen lawanna teh saeutik oge teu boga maksud ngabinasa. Kahiji kitu, atuh kadua perkarana. Pasti kumanehna oge karasa yen tingkat pangabisana nu jadi lawan teh jauh aya di saluhureunana. Jadi asa teu guna dituluykeun oge. Moal aya untungna. Tapi nya eta pangaruh nafsu. Pikiran Nyimojang teh teu nepi ka dinya. Manehna kalah katerus we nyampeuk bari jeung ngagempurkeun peureupna. Rubuh. Winara ngagorowok, ngabarengan gerak dampal leungeuna nu katuhu. Tumerapna ka Nyimojang, agentak narik deui leungeuna bari paparahna mah rek nyusul tepus ku gempuran peureup kencana. Tapi sabut manehna ngaregog, Winara geus ngajorelat manten ka beulah kenca. Bari langsung nyamberkeun dampal sukuna. Bret. Babaya Nyimojang geus teu bisa diselametkeun deui. Aduh. Koleap. Blak we. Nyimojang nangkarak bengkang. Setan sia. Setan sia. Nyimojang ngagentak, ngagurinjal. Seret mesat pesobaratina. Siet we. Ditenggorkeun kanu jadi lawan. Saeutik oge Winara teu bangun reuwas. Ukur ngageser bari ngagerakeun leungeun katuhuna. Crep. Pesabarati nu keur nyewug teh disamber sarta langsung dicapit ku dua ramona. sugan teh lain pesabarati. Tah nyai tah, ampihan deui tah. Nyarita kitu teh bari balawar we. Ku Winara ditengorkeun. Crep we kana taneuh teu jauh tina dampal suku Nyimojang. Nyimojang ngebedeb. Ukur renghap, renghap we. Napas nak ngahegak. Sarta ngan berbeyi we. Cipanona ngalemere. Kop kana peso balati dicokot. Disesep kendei kana sarangkana. Geus kitu mah. Ana belesate. Manena ngejat ninggalkan pakalangan. Bari saja jalan teureun nginghak. Kukitu teh mah. Napsu ngubung. Amarah teu bisa budal. Puguh kayaan lawan sakitu tangguh-tangguhna. Tampolana. Winara ngegereneng berheg malik ke Kisambada. Aduh nuhun kisilah. Kisambada ngagentak nyampeurkeun berserongkrong we ngajak sasalaman. Sanes. Kumaha eta kawitna, Kang? Winara kalah kana nanyakeun pasualan ka Kisambada jeung Nyimojang. Kawitna mah teu tepang di dieu we. Kupundak teh diheureuyan, tapi bet ngamak. Dugi kadarna patelak. Sun sagadina mah hoyong nyobi. Walah, ari teh bet abot. Kisambada ditungtungan ku ngahehe.
Urang mana gitu? Manehna teh Kang? Winarana lengteng. Ah, duka teh ingat tu Giadi. Ah, tepang oge darme ayeuna pisan. Kisambada nyebutna Adi. Memang kitu pantesna lantaran umurna saluhureun Winara. Buah-buah di padepokan. Ah, sanes Giadi. Urang padepokan madakang ge terang. Duka urang mana-mana nama. Dupi akang pangna aya di dieu. Winara terus telepek. Ih, nuju moro mencak. Namun, lah si iya teu kekengingan. Kalah ka. Temenakan manuk bincarung. Kisambada nyaritana ditungtungan ku ngahehe. Dupi kawit di mana? Akang. Akang mati lemur duku. Dupi jenengan. Winara terus tatanya. Tebedawe ti jaksa kasakitan. Pun saca. Wasta akang mah. Bade nganjang gitu ke akang. Mengatuh ah. Urang sarang we karo rompok ayeuna. Kisambada teh ayeuna mah kanyahoan ngaranna teh Kisaca. Agat pisan ngajakan. Sanes waktos dewe Kang, ayeuna mah abdi teh bade aya keproyogian anu sanes. Mangatuh ah. Biru jeung kantun we. Winara bari ngalengkah rek init. Kekelanan Giadi, kekelanan. Ulah licik sorangan atuh. Dupi Giadi teh saha teh ya? Sareng ti mana panglingihan? Kisaca bari kerewak we kana leungeun Winara. Sim kuring mati Sirangsari Kang. Dupi ngaran mah sebat we si Bopeng. Winara ngabohongna teu leumeuleum. Jeung rasa manehna ngadadak inget. Kajalma nukung si diributan di Sinang Saritea. Kamanehna teh nyebut-nyebut si Bopeng sagala. Mana sakalian we digunakeun dipake ngaran. Ongkoh ngarah suruh we jeung buktina deui. Oke we rupa misal se. Dangtos kuring bade ngahajakeun nepangan akang. Winara nyarita deui. Gesreng se ngobrol mah. Jelat, celek, celek. Luluncatan, mapai beungeut gawir, anjog kaluhur pasir. Ngalieuk heula kapal bah Kisaca, heg gugupai. Garok-garok oge, wewesena mah. Lain deui hebatna. Kisaca nu masih keneh aya di handap, ngagerentes. Bari neuteup jirim Winara. Nu teu kungsila, geus les we teu temong. Lantaran Winara pribadi geus ngablesat muru kapal bah padepokan Gunung Guntur. Kanca dangu sadayana. Mimitina mah hese beleke naker. Winara rek ditarima jadi murid padepokan Gunung Guntur teh. Bakuna mah Bah Widura teh geus teu ngamuridkeun deui. Ari lain ngagembleng nu geus aya mah nyaeta Mang Mulhi jeung Amimah. Tapi kulantaran Winara keukeuh bari teu sirikna lungas lengis malar depi karunya. Akhirna ditarima oge. Tapi kudu terus terang cenah. Nah kung si ngaguru kanu sejen atawa tacan. Atu pekwe. Ku Winara teh disebutkeun. Yen kung si ngaguru kabapana pribadi cenah. Pasura numangkuk di pasir anjing. Jadi tenyebutkeun kung si jadi muridna Aki Cakra. Waktu ditanya ngarana. Teuleum-euleum. Nyebutkeun ngaran si Bopeng teh. Ngarah surup meureun. Lantaran perlu dikanyahokeun geus nepi ka mana tingkat pangabisana.
kapaksa winara kudu diuji heula. Atuh dak we dicoba ku Mang Mulhi patutunggalan bari disaksi ku Bah Widura katut Amimah. Tumarap dak kawinara ieu kajadian teh mangrupa pangalaman deui bae. Pangalaman nu katilu kalina. Lumunggaran nyaeta waktu dikoroyok ku si Bahro jeung si Musa di sindang saritea. Kacida pisan hampangna lantaran tingkat pangabisa lawana teh teu sabaraha. Jadi jelas taya hal-hal nu perlu diperhatikeun. Beda deui jeung waktu nyang hareupan Nyi Mojang. Karasana memang berat oge. Tapi aya kelemahanana. Nyaeta Nyi Mojang teh ngumbar ting nafsu nu ngajadikeun panarajang-panarajangna ngawur. Jurus-jurusna jadi kurang antep. Cacakan upama manehna bisa nahan diri mah. Hartina teu dikawasa ting ku amarahna. Kawasna rada hese oge diragragenana teh. Tina kituna hal ieu teh pikeun winara mah mangrupakeun hiji pangalaman nu kacida mahalna. Kudu diperhatikeun bener-bener. Tetela papatah Aki Cakra anu kaunggal dina padoman nu lima perkara tea. Saeutik oge teu mencog. Kapan ti antarana teh nyaeta katentreman atawa katenangan jiwa. Tah, lamun Nyi Mojang harita katentreman jiwana. Henteu kali ini ku gedurna nafsu amarah. Kawasna manehna teh mangrupakeun lawan berat pikeun winara mah. Atuh ayeuna waktu manehna disanghareupkeun ka Mang Mulhi. Ku sagepakan oge geus bisa kaukur yen tingkat pangabisana nu jadi lawan teh beunang disebutkeun geus cukup luhurna. Nganajan kitu ari kalemahanana mah aya we. Malah ujug-ujug brewe katitenan. Nyaeta Mang Mulhi teh loba teuing ngumbar tanaga. Dihamur-hamur teu puguh. Upamana bae dina perkara ngepeskeun panarajang. Manehna sok ngahagalkeun luluncatan. Kurang ngagunakeun gusar geserna jeung robahna dampal suku. Mangkaning dina kaayaan umur beunang disebutkeun geus cuet kahareup. Nu sakuduna mah tanaga teh kudu rada dikenyed, ulah dihambur kitu. Kukituna pikeun winara mah geus cukup ngabogaan ancer-ancer. Dina waktu nuker kumaha bae nu jadi lawana kudu diragragen. Tapi henteu ari diprakeun mah. Lantaran sarua we jeung nu ngebrehkeun pangabisa sorangan anu sabenerna. Atuh upama sega nyahoan kitu mah meureun lapur. Moal bisa kalaksanakeun ngaguru ka Bah Widura. Tina kituna sanggeus ngaliwatan sabarap puluh jurus. Winara kapaksa kudu ngelehan maneh. Aga debut namru. Waktu hulu angena diantep sina disodok kunu jadi lawana. Wah, cukup Mulhi, cukup. Bah Widura nyorowok nitah eureun. Wah, ari kitu mah atuh handap keneh. Geuning kabisa teh. Bah Widura bari kerung. Disamikeun sareng Mang Mulhi rasan teh tebih kana pisan. Winara rada deg-degan sok sieun ka ayaranna kateguh. Teu sabaraha teuing ganyorna. Ongkoh dipan hidep teh kurang cingceung tapi teu nanaon engke oge moal kitu ujug ayeuna mah geura ka tukang kaitu keun isukan urang ngamimitian. Akhirnya Bah Widura mereka putusan. Atuh belang we hatena winara lain deui bungah bungangangna. Tetela sandiwara na teh mawa hasil anu matak nyugemakeun. Atuh eta ku Bah Widura disebutkeun kurang cingceung. Memangna oge dihaja. Teu kitu mah atuh moal ditarima jadi muridna. Ayo atuh, pek ah. Bisi rek reureuh di ditu we di mang. Mang Mulhi ngajakan ka pamondokan. Mangga. Sanggeusna pamitan ka Bah Widura, leos we. Winara nuturkeun Mang Mulhi. Sadatangna ka pamondokan teh brak we. Winara sinadahar heula. Ku Mang Mulhi dipangnyokotkeun ti dapur.
Ah, tapi si rek gogoleran mah tuh udah dituwe lah di pangkeng. Di pangkeng itu tuh ada kosong. Mang Mulhi nuduhkeun pangkeng kosong. Nyaeta sanggeusna Winara reres daharna. Da memang nya geus ngarasa lungse. Eukeur mah tas merestanaga dua kali pisan. Turug-turug tas lumaku nu sakitu jauhna. Teu ngalobakeun dicarita, goloyo, goledag gue. Winara ngagoledag. Tetela. Kasauran aki teh teu mencog. Winara ngagerentes di jero hatena. Mimiti aing tepung jeung nyilanjang di Sinang Sari. Sakitu sieuneunana mireungeuh rupa aing teh. Berah make katarik. Tuluy deui tadi basa nulungan Kang Saca. Nyimojang teh sakitu geuleuhna ka aing. Atuh cikeneh Nyi Aminah, incuna Pak Guru. Ka aing teh pan teu sudieun. Perhatian satik-tik acan. Cacahkan munsek ngalempereng cara Arjuna tangtu we awewe temeren. Tingkar let, hayang ditaksir. Deh, tetel, nu dihargaan teh cangkang. Besi nama si Ganate, teh jadi perhatian iya. Komo upamasek ngalem nyepan kasawaran aki. Anu dumasarkan Al-Quran. Cenah, mungguh Gusti Allah mah. Ngukur luhur handapna darajat manusia teh tina takwa na ka pangeran. Tetela nu dihargaan ku manusia mah ngan dumasar kana cangkangna. Kajeun teuing tambaga balongkotan asa disipuh ku emas burahai obroy. Winara alias Bopeng nu harita keur ngabebengkang teh hatena terus norowéco. Kitu jeung kitu we hatena galecok. Eureun-eureun sotenan bane we ditarajang ku jurig tunduh. Puguh kaayaan awak nu sakitu lungsena kaharti upama sarena tibranaker teh. Kanca dangu kacaturkeun geus aya bulana Winara guguruna di padepokan Gunung Guntur teh. Ku kituna jeung itu jeung ieu teh ayeuna mah geus kacidalomana. Ongkoh di padepokan teh tepati loba eusina ukur bah Widura Nyi Amimah Mang Mulhi jeung Bisarti Purah Popolah sarta ayeuna katambahan ku Winara. Ugituna hubunganana jeung Amimah ayeuna beunang disebutkeun kacidareketna. Malah Winara alias si Bopeng teh minang pisan diutuh eta. Mun Amimah perlu kunaon bae nitahna teh sok ka Winara. Atuh tumerapna ka Winara. Leuwih atoh we nu aya. Lantaran ku jalan kitu teh jadi hiji kasempetan pikeun patepung lawung pamprok jonghok. Jadi mineng padeukeut padeuleuh beungeut. Sok sanajan ari Nyi Amimah pribadi mah jigana teh tara pisan ngareret. Bener oge mineng padeukeut. Sakalian pasaran oge sok gancang we ngabalieurkeun panon. Nyingkahan Bopeng anu pikasieuneun. Matak ting sariak bulu punuk. Ngan lantaran Winara hampang birit, tur salawasna ngebrehkeun peta pola pikarunyaeun. Hal ieu nu ngajadikeun manehna diraketan ku Amimah. Mangganing kaayaan Amimah harita, mun ceuk diibaratkeun mah kembang keur meujeuhna sumedeng mangkak. Kebek ku wanen. Sarajan paribasana dipingit di buni-buni. Angseuna mah teu burung nyamuang ka mana meni. Turug-turug kaanginkeun kaanggangna. Tueutel tatalepa. Kunu kawenehan papanggih di padepokan. Atuh narekab we kajauhna. Geus puguh ka lembur-lembur nu aya di suku Gunung Guntur mah. Pinuh ku beja jeung carita. Yen di padepokan Gunung Guntur teh aya mojang lenjang. Petetanana Bah Widura. Anak kadengena teh kusabangsa kumbang-kumbang bangbara jeung nyiruan lain deui matak ngahudang rasa kapanasaran sok hayang ngabuktikeun ku kituna teu matak heran upama mangsa-mangsa ieu
jalan nu ka Padepokan teh jadi haneuteun ku nu lar liwat. Ti Lembur Dukuh, ti Tegal Jambe, ti Korobokan, ti Pasir Domas. Malah aya nu ti daerah Peuntas. Saperti Kuyambut jeung Cikondang. Lain saeutik-saeutik jajaka nu daratang ka Padepokan. Aduh kanca, cak. I carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Yuhanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Di carita. Urang tunda di hanjuang siang. Tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun. Mangsa datang. Sampeur deui. Atur nuhun. Atur nuhun. Hapunten. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.